Perkenalkan, wasta Undevi Senasiwan di SMP Negeri 7 Ponorogo. Corona, karya Dewi Senia. Corona, sedaya jauhmi terang nami anjen. Timurang kali, bugi kasepuh. Sedaya jauhmi memukul anjen. Di TV, medsos, bugi kadijen meme. Corona, ngeran anjen bener-bener kasohor. Di mana-mana pasti jama ngobrolkan anjen. Sarang sababaraha jama ngerasa sieun madangu nami anjen. Corona, geuna tinggalkeun ieu bumi. Abdi, hayang hirup sepi, tur ayem sapertos teu acana. Abdi, rindu sakola, guru-guru, sareng babaturan abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.